Bandara Husein Sastra Negara Kota Bandung medalkan kriteria jeung syarat khusus bikin calon penumpang anu sejang ngelakonan penerbangan dina mangsa adaptasi kebiasaan baru AKB atau new normal. Rancangan new normal bakal mimiti dilarapkeun tanggal 12 Juni 2020. Dumasar kana surat edaran gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 nomor 05/2020 ngeunaan kriteria panguatesan perjalanan masyarakat dina raraga percepatan penanganan COVID-19 aya sawatara urang kalawan kriteria khusus anu diijinkeun ngalakonan penerbangan. Bandara Husein Sastra Negara Kota Bandung medalkeun syarat jeung katangtuan khusus pikeun calon panumpang anu rek ngalakonan penerbangan dina mangsa adaptasi kebiasaan baru AKB atawa new normal. PLT Eksekutif General Manager Bandara Husein Sastra Negara R. Iwan Winaya Mahdar nembrakeun pikeun masyarakat anu seja nyorang lalampahan atawa penerbangan terbatas kudu nuhunan sajumleng syarat jeung kriteria diantarana tiket perjalanan, surat izin perjalanan jeung nu pamungkas surat bebas COVID-19. Masih cek Iwan, luyu kana eusi surat edaran nomor 05/2020 patali kana surat izin penerbangan pikeun calon panumpang anu seja ngagunakeun transportasi dina mangsa adaptasi kebiasaan baru diantarana nembongkeun surat tugas pikeun aparatur sipil negara TNI, Polri anu ditanda ku minimal pejabat satingkat eselon 2. Nembongkeun hasil negatif COVID-19 dumasar kana PCR atawa rapid test. Pikeun PCR masa berlakuna 7 poe sedengkeun masa berlaku rapid test ukur 3 poe. Pikeun anu teu ngawakilan lembaga pamarentah atawa swasta kudu nyieun surat pernyataan anu ditanda dina materai tur dikanyahwankeun ku lurah atawa kepala desa di tempat matuhna. Nah, kemudian yang paling penting lagi adalah dokumen kesehatan bebas COVID-19. Di situ dinyatakan bahwa semua orang yang akan terbang harus memiliki dokumen berupa surat bebas COVID, yaitu menunjukkan rapid test kadaluarsanya 3 hari, PCR 7 hari. Dan itu sebetulnya sudah dilakukan oleh teman-teman airline sebelum mereka membeli tiket. Jadi untuk pembelian tiket tidak ada di bandara, tapi adanya di kantor cabang maupun kantor pusat para airliner. Mereka akan melakukan verifikasi lebih awal. Ketika memenuhi syarat di dalam SE05/2020, maka diberikanlah tiket tersebut kepada calon penumpang. Kemudian filter yang kedua, kami ada posko penanganan COVID di bandara dalam rangka checkpoint untuk memastikan kembali bahwa dokumen yang dimiliki para calon penumpang ini atau yang akan terbang ini sudah sesuai dengan SE05. Sehingga kalau tidak sesuai, contoh rapid test kadaluarsa sudah lebih dari 3 hari, maka yang bersangkutan tidak diperkenankan terbang, tapi kami sudah memfasilitasi ada lab kimia farma yang sudah standby. Mereka akan tes kembali rapid test. Pihak bandara nataharkeun posko penanganan COVID-19 di nararaga checkpoint pikeun mastikeun deui dokumen ti calon panumpang geus luyu kana surat edaran nomor 05/2020 sarta pikeun calon panumpang anu masa berlaku surat keterangan rapid test geus kadaluarsa. Pihak bandara nyiagakeun lab kimia farma pikeun ngalakonan deui tes. Yuana Kurniawan, Bandung TV.